Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, alhamdulillah dina sonten nu ayeuna saparantosna urang manjatkeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan kanikmatan ka urang sadayana, sehingga dina kesempatan nu ayeuna urang tiasa kempel ngariung dina raraga silaturahim keluarga saya teh keluarga Bapak Haji Muhtar, Bapak Haji Muhtar almarhum Allahu yarham, anu mana dina kesempatan ayeuna simkuring panginten alhamdulillah oge tiasa neraskeun hubungan silaturahim nu kapungkur mungkin pun Bapak Ustadz Sidik Allahu yarham oge kantos bahkan sauna sering ka dieu simkuring get ku Hilmi teh tos sabaraha kali ngan nyaeta tacan aya jodona qadarullah dipayun lepat ngaagendakeun nemoai mudah-mudahan kamari oge pas nikahkeun rayina sami de pas PPKM tah di blok kenging aya pangaosan. Alhamdulillah tinggawitan Agustus simkuring tos ngawitan di Bandung krungkring miwarang nelepon miwarang ngaos. Terus simkuring teh kapan di Bandung ge seueur ustad teh. Make miwarang orang Tasik. Cono cenah ka Ustad Sidik kapan simkuring masana Ustad Sidik. Kemoy mudah-mudahan sesuai sareng naon nu disabdakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yen silaturahim teh ieu teh nu nyababkeun urang tiasa lebet ka surga. Sabab ku silaturahim ieu oge bakal dipanjangkeun umur bahkan diluaskeun rezekina, sehingga mudah-mudahan ku kempel ngariung ieu teh sanes ngan sekedar urang tiasa patepang, tapi oge mudah-mudahan ieu teh ngalirkeun kasayang terutami ka nu janten kasepuhan urang sadayana. Tangtos silaturahim akan semakin bermakna nalika urang sadayana aya makna aya canakeun nu tiasa dicanak nalika urang sadayana mulih ka bumina masing-masing. Nemawi diayakeun pangaosan di dieu simkuring sanes bade menggurui, sanes bade mamatahan ngojai ka entog gitu, bade sharing. Sabab memang kondisi umat Islam saat ayeuna teh nuju krisis keimanan. Dugikeun ka ayeuna ku urang tos pada uninga kamari gara-gara Covid pandemi. Seueur umat Islam nu akhirna galau, risau, bahkan nu stres. Dugikeun ka usahana bangkrut, bahkan ti benda mah kantos aya nu ngawa ka simkuring ustad pun anak bade dicabut ti benda kunaon teu tiasa iuran. Dugikeun ka pasarna di Jongko, di pasar baruna dipotokeun tu ustad jongkona ge dijual cenah. Tah ieu teh kondisi pandemi teh tangtos kange urang mah
seueur hikmahna. Sabab memang kamari oge di pasantren beuna dugikeun ka dibubarkeun gara-gara COVID-19 teh, padahal barudak jarak jang. Ngan tangtos hikmahna teh sim kuring jadi apal. Da sim kuringnya sareng pun anak sabumi pas di swab pun anak mah positif, sim kuring sareng pun bojo mah negatif. Padahal sagulung sagalang gitu. Numawi ieu teh kesempatan kangge urang sadayana kangge untuk memperbaiki diri, terutama ningkatkeun kualitas keimanan urang sadayana. Tah tangtos ningkatkeun kualitas keimanan teh teu aya sanes kecuali ku cara thalabul ilmi. Milayan ilmu tafakuh fiddin. Numai Rasulullah SAW kunaon nyebatkeun dina hadis nu diriwayatkeun ku Imam Al-Bukhari, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sing saha jalmi nu dikehendaki ku Allah janten jalmi nu sae teh pasti eta jalmi bakal dipahamkeun kana agama. Numawi dina hadis nu diriwayatkeun ku Imam Al-Bukhari keneh dina kitab ilmu Rasulullah SAW kantos ngadugikeun bainama anana imun ra'aitun nas, nalika kuring nuju kulem sa Rasulullah tiba-tiba kuring ngimpi kuring dikurilingan ku jalmi ku manusia wa alaihim kumus, eta manusia teh ngurilingan kaula ngarange gamis. Gamis teh mun di urang mah jiga rongresnya acuk ibu-ibu, tapi di Arab mah dianggena ku pameget. Jadi pamegat sang istri teh sami. Jadi gamis paranyang gitu. Numui sim kuring nuju di Mesir, sabab di Indonesia mah asa pang solehna lamun ka masjid di sarung terus di kopea. Di Mesir sim kuring ka masjid make sarung diseungseurikeun ku barudak leutik. Aya bencong, cenah aya bencong. Dan usah make sarung di Mesir mah, di Arab mah ibu-ibu gitu. Ayeuna orang Arab ke Indonesia kapan diseungseurikeun, nah jika ibu-ibu gitu. Eta teh nunjukkeun acuk mah tiap negara teh benten-benten. Ngan Rasulullah dina hadis eta ngimpen kasumpingan ku manusia dan manusia mengelilingi Rasulullah, sumping ka Rasulullah dengan menggunakan gamis. Gamis eta teh sa Rasulullah minhum thudiyah wa minhum duna dzalik. Aya nu panjang, aya nu ponok cenah sa Rasulullah teh. Minhum thudiyah maksana mah sadada teh aya nu panjang, aya minhum duna dzalik, aya ponok. Summa uridu alayya Umar bin Khattab. Sa Rasulullah teras tiba-tiba kuring kasumpingan Umar bin Khattab. Wa alaihi qamis. Umar bin Khattab ge ngangge gamis, ngangge acuk. Ngan Umar bin Khattab mah gamisna teh yajurruhu, panjang dugikeun ka nyeret taneuh. Mungkin Bapak Ibu kantos ningali pangantenan geuning sok aya istri nu ngangge acukna teh panjang. Kantos Bu ningali kitu? Sering. Tah, sering. Umar bin Khattab gitu, si gamisna teh panjang. Qalu teras para sahabat naros ka Rasulullah, fama awal tadzalika ya Rasulullah. Rasul maksad tina mimpi eta teh naon? Qala Rasulullah ngawaler nu dimaksad gamis di dinya teh nyaeta ad-din. Eta teh agama. Eta teh keimanan. Jadi berdasarkan hadis eta saur Imam Al-Bukhari, keimanan setiap manusia teh berbeda. Model Bapak Ibu kapan nalika ngong azan teh aya nu terus salat, bahkan aya nu samemeh azan geus di masjid. Aya nu pas ngong azan kakara ka masjid, aya nu kakara qomat kakara ka masjid, aya nu bubar salat can ka masjid. Ibu-ibu ge sami aya nu ngong azan teh langsung wudu terus salat, aya nu ngadaguan sinetron keur iklan. Kakara salat, eta teh nunjukkeun keimanan urang teh beda-beda. Namun menyebabkan keimanan beda-beda, ternyata dina hadis ku Rasulullah SAW disebutkan nalika Rasulullah SAW wa uridu alayya Umar bin Khattab, terus datang ka kaula Umar bin Khattab, gamisna panjang nunjukkeun nu paling tinggi keimananna teh Umar bin Khattab. Ternyata Umar bin Khattab teh
tinggi keimananana pangsayana keimananana teh kulantaran ternyata anjeunna nu paling cerdas, nu paling pinter. Sabab dina hadis nu tadi mah kitab Babul Iman, ieu mah dina kitab ilmu. Rasulullah SAW sami ngajelaskeun nerangkeun ka para sahabat anjeunna ngimpen. Kuring cenah ngimpen. Tadi na ngimpen ieu mah sa Rasulullah utitu biqadahi minal laban. Kuring pernah cenah dina ngimpen tersebut dipasihan sagelas susu. Pasyaribtu. Terus ku kaula diinum. Ngan sa Rasulullah eta susu nalika diinum teh teu beak-beak dugikeun ka ngale mereh kaluar dugikeun kana kuku-kukuna ge bararaseuh. Terus Rasulullah kemudian aku berikan fadli sisa tina susu tersebut Umar bin Khattab kepada Umar bin Khattab. Para sahabat naros deui fama awal tadzalika Rasulullah naon maksud tina ngimpen tersebut nu tadi mah gamis ieu mah susu nu dimaksud susu eta teh ilmu. Jadi Rasulullah Allah teh memberikan ilmu ka kaula begitu banyak dugikeun ka kaula teu bisa narima sadaya ilmu. Tah sisa ilmu eta teh dipasikeun ku Gusti Allah teh lewat Umar bin Khattab. Nu Umar bin Khattab mah termasuk sahabat anu paling cerdas. Di dia nunjukkeun gambaran Umar bin Khattab teh tadi dina Kitabul Iman paling tinggi keimananana. Ternyata penyebab paling tinggi keimananana teh kulantaran Umar bin Khattab mah paling cerdas, paling paham terhadap agama. Nu Umar bin Khattab nalika anjeunna janten khalifah eta sareng Rasulullah sareng Abu Bakar ge aya pendapat-pendapat anu berbeda. Contoh misalkeun nalika zaman Rasulullah aya nu mabok ku Rasulullah dihukumna teh dicambuk 40 kali. Eta teh syariat Islam. Jadi ayeuna mun anu marabok pemuda eta teh syariat Islam kudu dicambuk gitu 40 kali. Abu Bakar jangan khalifah diteraskeun aya nu mabok ku Abu Bakar dicambuk 40 kali. Tapi nalika zaman Umar bin Khattab jadi khalifah, Umar bin Khattab mah lain 40, 80 ditamahan. Nu mawi di dia Bapak Ibu ayeuna mah sim kuring ningali dina media sosial ustad jeung kiai, ustad jeung ajengan, ustad jeung buya, ustad jeung diadu-adukeun nu beda pendapat teh. Jadi umat Islam teh sina parasea. Jiga uncal jeung kancil. Garlut hayu garlut gitu teh umat Islam hayu teu nyaho aya singa. Nu rek nerekam ka umat Islam. Tah nu mawi nalika ayeuna para sahabat tos beda pendapat, Umar menyebutkan kunaon Umar bin Khattab make nyebutkeun 80 na teu sesuai sareng di Rasulullah. Sabab Umar bin Khattab mah berpikirna teh hukuman itu bukan tujuan tapi hukuman teh alat ngarah umat Islam nu mabok. Dihukum 40 ku Rasulullah. Da aya nu mabok, dihukum ku Abu Bakar 40 nu mabok. Zaman Umar diterapkan 40 masih kena mabok. Tamahan cenah ku urang masih ada 80. Maksudna mah naon supaya teu aya nu mabok. Model hukum kisos dina Islam kunaon diterapkan hukum kisos tos jelas. Pikeun jalmi umat Islam nu teu ngarti nu teu paham mah protes. Bahkan di urang aya cendekia muslim protes waktu di DPR ngacu-ngacukeun bahwa hukum kisos itu hukuman yang kejam. Bahkan dirina padahal dirina ngaku muslim. Eta teh ngarti padahal dina Al-Qur'an terus dijelaskeun nalika Allah nyamarentahkeun kutiba alaikumul qisos teh dina ayat berikutna walakum fil qisasi hayatun. Jadi lamun urang nerapkeun syariat Islam ayatna hukum qisos maka hayatun bakal terjaga kehidupan. Nemawi nalika ayeuna teu aya hukum qisos tingali we di urang dimumurah we nyawa teh. Nya kamari balita ku indungna dibunuh, pamajikan selingkuh banyur duru lah, bapak-bapak kulantaran selingkuh ku pamajikanana dibunuh, bahkan nepikeun ka aya bapak-bapak nu dicacan dikeuretan. Tah eta teh kulantaran di urang teh kunaon make ngalakukeun seperti itu karena tidak ada hukum qisos.
nalika aya hukum kisos maka jalmi bakal berpikir lamun urang maehan engke hukumanana urang ge bakal dipaehan, maka akan terjaga setiap kehidupan umat manusia. Ta Umar bin Khattab teh termasuk jalmi anu berbeda pendapat tapi cerdas. Ku Rasulullah disebutkan pas sahabat yang paling cerdas diantaranya adalah Umar bin Khattab. Numawi hubunganana Umar bin Khattab cerdas, maka Umar bin Khattab menjadi orang yang paling tinggi keimananana. Numawi Umar bin Khattab mah dikenal ku Rasulullah SAW gelarna ge naon Pak Bu? Umar bin Khattab tenang gelarna Al-Faruq. Naon Al-Faruq teh? Yang bisa membedakan mana yang hak, mana yang batil. Mana nu bener, mana nu salah. Eta teh Umar bin Khattab. Numawi Umar bin Khattab mah dina riwayat gini. Kantos lebet ka bumi Rasulullah. Di bumi Rasulullah, istri-istri Rasulullah teh nuju ngariung keur ngarobrol. Biasa we ibu-ibu kumaha pami pepenak ngarobrol. Gara aneh ribut gitu. Sumping Umar bin Khattab ka bumi Rasulullah, assalamualaikum. Nalika nguping suara Umar, istri-istri Rasulullah nu aya di bumi Rasulullah langsung senyap, sepi. Tunggu nu ngomong hijau ge. Umar tuh. Langsung Rasulullah ngawalar, waalaikumsalam, bari senyum. Umar bin Khattab kaget, nah Rasulullah waalaikumsalam tapi senyum, beda senyum nate gitu. Akhirnya Umar bin Khattab naros, wahai Rasulullah, kenapa engkau ketika aku datang tiba-tiba tersenyum? Mudah-mudahan Allah membuat engkau selalu tersenyum kepadaku. Jadi Umar bin Khattab mah bunga di senyuman ke Rasulullah. So Rasulullah teh tadi istri-istri, perempuan-perempuan, ibu-ibu yang ada di sini sedang ngobrol ribut rame. Ketika kamu datang tiba-tiba sepi, senyap, makanya aku tersenyum kepadamu. Bakatingku naon? Sieun ku Umar bin Khattab. Nguping penjelasan gitu Umar bin Khattab langsung ngadeg. Termasuk dirinya ayah putrina Umar bin Khattab istri Rasulullah namina Hafsah. Umar langsung ngadeg, wahai perempuan, ibu-ibu gitu punya ngucek urang mah. Musuh-musuh Allah, apakah kalian lebih takut kepadaku Umar bin Khattab daripada kepada Rasulullah? Dikitukeun ku Umar bin Khattab, ai ka Rasulullah teu aya kasihan gitu ari ku Umar. Sieun. Aina Ummu Salamah termasuk istri anu paling sepuh nyebatkeun, benar wahai Umar, kami lebih takut kepadamu daripada Rasulullah karena Rasulullah lebih lembut daripadamu. Ya tuh Rasulullah mah orang lembut gitu, penyayang, pengasih. Tapi itu kondisi Umar bin Khattab, keimanannya luar biasa. Bahkan Umar bin Khattab mah ketika keimanannya kuat, nah menyebabkan keimanan kuat dina hadis anu berkenaan tentang kolbun, ya. Rasulullah SAW menyebutkan tentang masalah halal bayinun, al haram bayinun, nu halal geus jelas, nu haram geus jelas. Wa bainahuma mutasyabahat, di antara hal jeung haram teh anu disebut syubhat. Tadi hadis eta disebutkeun pamanis tabroa, pamanit tako, cing saha jalmi anu bisa menjauhi as-subuhat. Paqadis tabroa li irdihi wa dinihi. Cing saha jalmi nu tiasa menghindari tina subhat, maka eta jalmi bakal terhindar. Bakal istabroa, menjaga irdihi, kehormatan, wadinihi oge agama nak maksana mah keimanan. Jadi Bapak Ibu, lamun urang hayang terjaga keimanan urang, mun bisa mah urang bisa menghindari tina perbuatan subhat. Nu subhat teh nu teu jelas antara halal jeung haram. Misalkan urang ayeuna keur ngariung nimu kue, ieu kue saha, duka lebar melewek kue. Teh urang geus terjerumus ka nu subhat. Lamun kitu mah nu abdi Pak, nu abdi Bu, mangga yos dituang mangga, berarti geus halal. Ari nu subhat mah nu teu jelas. Tembui bujang-bujang ari nu subhat mah bisa ningkatkeun kualitas keimanan. Model kisah sahabat Simak bin Khurasah. Simak bin Khurasah teh nami panggilan nama Abu Dujana. Kantos nguping cerita Abu Dujana, Pak Bu,
Bu kantos Bu Abu Dujanah tacan Abu Dujanah teh Simak bun Khurasah namina mah pamitu lepat anjeunna teh anu melindungi Rasulullah SAW nalika perang Uhud hampir kalah, sehingga nalika Rasulullah lari dari serangan musuh orang-orang kafir, Abu Dujanah teh sahabat anu melindungi Rasul di belakang. Jadi punggung Rasulullah teh dihalangan, dipanahan, di pedangan teh dihalangan ku Abu Dujanah. Sehingga beres perang Uhud Abu Dujanah mah di dieuna teh pinuh ku panah, sareng luka-luka melindungi Rasulullah. Beratos luar biasa keimananana karena beliau termasuk sahabat yang mengikuti perang Uhud. Berhubungan sareng subhatnu tadi, Abu Dujanah dina riwayat disebutkeun ternyata Abu Dujanah teh sahabat anu setiap beres salat subuh tarawiridan. Sarua juga urang. Assalamualaikum leos gitu. Abu Dujanah mah ari salat saejeun mah biasa, ngan salat subuh we hungkul assalamualaikum keluar. Assalamualaikum keluar. Rasulullah SAW dina waktu harita panasaran kunaon cenah Abu Dujanah unggal beres salat subuh teh tara terus wiridan, tara terus miluan ngadoa. Hiji mangsa panasaran Rasulullah penak jeung Abu Dujanah ditaros. Wahai Abu Dujanah, apa yang menyebabkan kamu setiap beres salat subuh tara ngiringan wiridan, tara ngiringan ngadoa ka Allah? Nah anjeun teh teu aya pangabutuh ka Allah sehingga tidak ada kesempatan untuk berdoa ka Gusti Allah. Sehingga anjeun beres salat langsung balik. Saur Abu Dujanah teh Pak ka Rasulullah, wahai Rasulullah, kenapa saya setiap beres sholat subuh terus pulang? Bukan saya tidak mau, tapi ketahuilah wahai Rasulullah, aku ini punya tetangga dekat dengan rumah saya. Tetangga saya punya pohon kurma yang tinggi menjulang ke atas. Pohon kurma tersebut lebat dengan kurma. Setiap malam cenah lamun datang angin tak kaeuneuk-euneuk terus we marurudul. Maruragan kap halaman ka bumi sim kuring cenah. Raragragan. Rasulullah, kami itu keluarga miskin, kuring mah cenah sering teu dahar, keluarga kuring, budak-budak kuring sering kalaparan. Tah kuring teh cenah setiap beres salat subuh teh kunaon terus balik sabab kuring engal-engal ka bumi keur mulungan eta kurma, terus ku kuring dibikeun ka tetangga kuring sabab sieun kaburu didahar ku keluarga kuring. Rasul cenah pernah abdi harita kasiangan bang mulih di masjid pas ka bumi ke halaman imah, salah satu budak abdi cenah geus hudang geus ngahuapkeun korma milik tetangga abdi. Abdi langsung lumpat ngagorowok, wahai anakku, dibukakeun cenah mulut budak abdi, terus kormana ku abdi dicanak bari budak ngeceurik sabab lapar candahar. Ku kuring disebutkeun, wahai anakku, jangan kau permalukan ayahmu kelak di hari kiamat di hadapan Allah gara-gara bapakmu tidak bisa memberikan makanan yang halal kepadamu. Aku ambil Rasulullah walaupun sudah di dalam mulut anakku, aku masukkan ke dalam kantong, kemudian aku berikan kepada tetanggaku. Tuh Bu, Pak, batur mana bikin kaki itu menghindari subhat. Padahal kan dina pikih Bu, lamun ayeuna urang boga tangkal buah, terus tangkal buah urang teh ragrag ka imah urang teh teh sabenerna mah setengahna teh cenah halal meunang ku urang teh di dahar. Tapi da para sahabat mah teu kitu, bakat teuing kunaon ingin memelihara keimanan. Nu mawi Umar bin Khattab mah dijaga hal-hal nu subhat teh. Umar bin Khattab kantos anjeunna teh mendapatkan ketika jantan khalifah mendapatkan minyak zaitun bergentong-gentong. Umar bin Khattab dibagikan ke penduduk Madinah.
dibungkusan bagikeun dibungkusan setiap gentong hiji seep disimpen di gigireuna kange dipiceun eta gentong teh budakna budak Umar bin Khattab digigireun Umar bin Khattab ningali gentong nu geus dialung-alungkeun katingali dina jero gentong teh aya keneh minyak zaitun sesana terus dicoelan kana buuknakeun da di Arab mah tuh Pak Bu kapungkur malah garima Bu teu jaba panas ke panas ieu ku minyak zaitun dilapkeun kana rambutna teh dilapkeun aya gentong deui dialungkeun lap coelkeun deui dilapkeun deui nepikeun ka beres Umar bin Khattab ngabagikeun minyak pas beres rek balik ningali budakna ku Umar bin Khattab budakna jadi kaset maksana mah buukna janten nya lecir gitu ku minyak kumaha bapak-bapak pemuda budak urang lamun rek ka sakola diwisahan urang makan ayeuna kula pender kunaon mendem ka punggur mabris naon deui ayeuna mah wah seueur sim kuring mah setara make minyak orang aring tak ku minyak eta teh di lemur mah aya keneh ku naon minyak kalapa teh geuninnya minyak peuting ka punggur mah udang sare teh bau tengi tayar putrana Umar bin Khattab teh pas ditinggali ku Umar bin Khattab ditaros wahai anakku apa yang telah kau lakukan sampai rambutmu menjadi bagus begini cek budakna teh wahai bapakku tadi saya melihat gentong-gentong yang mau dibuang itu masih ada sedikit sisa minyak zaitun dicoelan cenah ku abdi teh kana rambut-rambutkeun lebar sameme dipiceun ku abdi kana rambutkeun saur Umar bin Khattab naon wahai anakku itu bukan milik kita naon dilakukeun ku Umar neangan tukang cukur terus budakna digunulan aku tidak mau ada hal subhat ada pada dirimu jadi bakat tinggu keimanan anak kuat jadi dia nunjukkan ulah anu subhat termasuk istrina Umar bin Khattab kantos Umar bin Khattab kenging batu naonnya minyak wangi di Mesir sim goreng waktu menuju di Mesir ternyata bibit-bibit minyak wangi itu seueur di ekspor gitu ke Eropa jadi teu seueur minyak-minyak anu terkenal di Eropa eta teh ternyata bibitna di Mesir ternyata Mesir termasuk negara yang di sana kualitas minyaknya paling sae tah Amr bin As waktu di Mesir Pak eta teh anjeunna kantos ngirim minyak nanti wangi tapi berupa batu ka Umar bin Khattab deh saur Umar bin Khattab ka istrina pas ayah hadiah eta wahai istriku carikan perempuan yang nutos biasa ngabubuk-bubukkeun batu jadi diketrekan dilebetkeun pasikeun eta teh minyak wangi tersebut teh tuntina batu teh Bu sim kuring ge ti payun dikerus terus dilisahan kantor dioles-oleskeun seungit teh gitu carikan perempuan yang siap melakukan tugas ini jadi naon teh meulahan batu dibagi-bagikeun soal isina teh wahai suamiku daripada engkau menyuruh kepada perempuan lain dan harus kalian kasih harus engkau berikan upah mendingan aku saja yang biar sama saya kenek cenah ku abdi cek isina teh teu kudu diburuhan cenah ku abdi mah menang sugan menang pahala gitu kan tina mecehan eta oge cenah batuna teh ya sudahlah sekumar teh kalau kamu mau akhirnya ditakolan dilebetkeun dibagikeun tos beres tos sungi Umar bin Khattab sumping ka bumi naros ka isina wah istriku apakah engkau sudah membagikan melaksanakan tugas atos dibagikeun tos beres pas Umar bin Khattab nyaketan ka isina wahai istriku aku masih mencium wangian yang tadi cek isina teh wahai suamiku tadi pas kena kolan teh kepanan bubukna teh narapel cenah tah dina ramo sebelum daripada kukuring cenah di kumah dicuci lebih baik aku usapkan ke bajuku ke kerudungku ke cadarna diusap-usapkan sehingga wanginya masih ada cek Umar bin Khattab wahai istriku itu minyak bukan milik kita buka mari kita cuci bersama dibuka disareuseuh kuduaan geus diseuseuh ku cai kangse keneh ku taneuh nepikeun ka leungit eueuh seungit dina baju istrina nah tidak mau aku ada hal yang subhat di dalam tubuh
Dan itu Umar bin Khattab. Umar bin Khattab mah luar biasa ketika beliau menjadi khalifah. Tahun sabaraha Pak Bu Umar bin Khattab janten khalifah? Halo? Ulah apa dengan hayo sejarah S30 SPKI. Muat-tanggal 30 ditarong ton filmna. Sejarah sahabat ge kedah nama harapal tarerang. Umar bin Khattab janten khalifah teh tahun 13 Hijriah dugikeun ka tahun 23 Hijriah. Jadi sabaraha tahun? 13 dugikeun ka 23. Sabaraha tahun? 10. Umar bin Khattab Bapak Ibu jadi khalifah itu hampir setengah dunia dikuasai ku Umar bin Khattab. Tahun 15 Hijriah sudah bisa menguasai Arab Utara. Tahun 16 Hijriah sudah masuk ke Pakistan, Afghanistan, bade ke Asia tadi. Tahun 20 Hijriah Umar bin Khattab ngutus Amr bin As tadi. Amr bin Az Bapak Ibu ketika Umar bin Khattab janten khalifah terjadi Ta'un Amwas. Ta'un Amwas. Amwas teh daerah nu aya di Palestina namina Amwas disebut Ta'un. Nu disebut Ta'un teh simkuring naon? Ta'un teh maksudna ternyata penyakit yang menular dan mematikan. Jadi nular oge mematikan. Matak di Amwas isuk-isuk katepaan sorena maot, sorena katepaan isuk-isukna maot kitu. Dugikeun ka gubernur Amwas ngantunkeun sahabat Rasulullah Mughirah bin Syu'bah. Bakat tingku kecieuna gitu. Penyakitna luar biasa, mematikan. Tah nalika Umar bin Khattab janten khalifah dikirim tabib, dikirim dokter teh lain kalah ka beres, tapi kalah ka seueur anu ketertular. Nu akhirna dina waktos harita nu diutus adalah Amr bin As. Amr bin As diutus ke Amwas. Ternyata soal Amr bin As ini Amwas, ini Ta'un di Amwas itu, wahai Amirul Mukminin, ibarat api, ibarat seuneu. Lamun cenah manusia sering kumpul, maka itu yang menyebabkan cenah apina semakin besar. Maka yang harus dilakukan cenah orang Amwas kudu dijauh-jauhkeun. Nuyu ka lembah ieu, nuyu ka ditu. Ayeuna kan jadi social distancing. Eta teh sejak Amr bin As tos aya. Teras na ieu teh Ta'un tersebut sangat menular. Oleh sebab itu soal Amr bin As nu ti luar Amwas ulah asup ke Amwas, nu ti Amwas ulah kaluar, nu disebat karantina kapan ayeuna kamari mah naonnya lockdown, karantina, PPKM, PSBB eta kamari di Sumparu pangaranna teh. Tidak boleh masuk yang dari Amwas, tidak boleh keluar. Ternyata Bapak Ibu eta Ta'un di Amwas hanya beberapa hari beres ku Amr bin As. Tah Amr bin As teh harita ke Umar bin Khattab ngolo gitu. Ya Amirul Mukminin, izinkan aku bersama pasukanku untuk terus menyebarkan Islam ke Afrika, ke Mesir. Umar bin Khattab kawin nama Pabu teu ngijinan ngan diolo ku Amr bin As akhirna ngijinkeun. Walaupun Umar bin Khattab rada setengah-setengah. Aku akan mendiskusikan lagi dengan sahabatku yang lain. Akhirnya Amr bin As ngupingkeun aya izin, langsung kesempatan berangkat. Sebab harita Amr bin As ngolona ka Umar bin Khattab, Mesir itu negara kaya, tapi cenah pertahanan keamananna ayeuna keur goyah karena harita orang Kipti teh keur aya perang sareng Romawi. Nu moy kesempatan cenah kadinya nyebarkeun Islam. Nuju mapah ke Mesir, tiba-tiba aya utusan Umar bin Khattab di Madinah sampai ke menuju perjalanan Amr bin As. Amr bin As diberhentikan. Wahai Amr bin As, ada surat dari Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Pasumping Bapak Ibu, Amr bin As juga nugas apa akan eusi surat eta. Ada apa? Ini katanya ada surat dari Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Soal Amr bin As, tunggu dulu, jangan dulu dibuka. Urang cenah geus asup ka Mesir acan. Belum cenah acan. Tuh cenah saparantos melalui lembah tersebut itu tos lebet ka Mesir. Teuneun heula cenah eta surat bawa. Ayeuna urang lempang heula ka Mesir. Terus melalui lembah yang disebut tadi sudah masuk ke negara Mesir. Umar bin Khattab naros, apakah kita sudah berada di Mesir? Iya, kita sudah masuk Mesir katanya. Sekarang buka cenah surat dari Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Pas dibuka surat ti Umar bin Khattab, ternyata euzina teh, wahai Amr bin As, jika engkau berada di luar Mesir, kembalilah engkau ke Madinah. Tapi jika engkau sudah berada di Mesir, lanjutkan dakwah Islam. Untung geus lempang ke Mesir cik Amr bin As.
Makanya tidinya Pak, Islam mulai masuk ke Afrika, ke Mesir, ke Tunis, ke Maroko, bahkan sampai ke Spanyol. Itu zaman Umar bin Khattab. Tah Bapak Ibu, Umar bin Khattab itu ketika menyebarkan Islam sampai menguasai setengah dunia, itu dina Islam Bapak Ibu ente langsung gini itu tuh kan aya sebagian kelompok nu menyebutkan bahwa Islam itu mengajarkan kekerasan. Nah itu Rasulullah para sahabat perang. Padahal dina Islam Rasulullah perang oge kulantaran mempertahankan diri. Sabab dina Islam aya 3 tahap. Nu kahiji tahapan pertama itu dakwah. Ini nu kahiji dakwah heula. Kenalkeun aslim taslam. Masuk Islamlah maka engkau akan selamat. Kita kenalkan inna dina indallahil Islam. Jadi dakwah. Sok sanaos kadang ayeuna teh dakwah ge Bapak Ibu di urang sudah mulai banyak yang kemudian berubah. Masih banyak yang kemudian di urang teh belum paham bagaimana metode memahamkan masyarakat tentang agama Islam. Sehingga di urang ayeuna masih keneh hayu we. Sesama muslim perbedaan-perbedaan teh diadu-adukeun sehingga umat Islam teh terus parasea. Hese rek ngahiji teh disulut deui bab ieu beda tek. Hayu we bab fikih deui trek. Nemawi Bapak Ibu dina urusan dakwah mah urang tos jelas. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idotil hasanah teh eta teh kudu dilaksanakeun. Nemawi sim kuring kantos aya nu mengkritisi Ustadz mah cenah dakwahna lembek dan lain sebagainya. Versi sekarang dakwahnya sudah mulai berubah. Baheula mah cenah wah tegas, keras gitu. Sim kuring kantos oge hari teh ka Ustadz Sidik naros Pak aya nu nyebatkeun aya nama persis dakwahna teh lembek, baheula mah keras. Bari sim kuring kita apa baheula kumaha. Pengalaman. Ang epi dan pengalaman. Kumaha ustad-ustad kapungkur di Persatuan Islam dakwah. Sim kuring katos naros gitu sa Ustadz Sidik teh ka sim kuring cenah. Apa kapanan aget Firaun? Sim kuring tahun 87 ka Mesir, 88 Ustadz Sidik tos ka Mesir ngalongok sim kuring. Hampir 5 tahun Ustadz Sidik ngalongok sim kuring, kecuali tahun 2000 penatna teh di Mesir, tapi di Saudi sim kuring hajian. Pas pertama ka Mesir Ustadz Sidik sareng Prof Maman, Profesor Maman Abdurrahman. Dia cenah anterlah Ustad hayang ningali jelema nu pangbaungna ceng si Firaun. Mangga Ustad, Kang Ustad Sidik dianter ka museum di Tahrir. Pas lebet kadinya ka museum, wah peninggalan Firaun seueur di museum. Ngan ruangan mumi nama khusus. Bahkan bayar deui awis. Di lebetna teh ti paling sim kuring masih kene aya namanya aya 11 mumi na teh. Jadi piramid teh waktu harita setiap piramid teh eusina mumi gitu. Pas lebet teh nu mana cenah ari geuning loba cenah piramid mumi teh. Eta Ustaz sim kuring teh nu di tengah terus nyalampeurkeun ka dinya. Duikeun ka Prof Maman ngajengkalan, dijengkalan si mumi teh. Alah cenah ari geuning penaiknya si Firaun teh ngan 12 jengkal cenah jiga anak. Penaik mungun cenah Ustaz alit. Bahkan saur abdi teh ayo ayeuna orang keluarga Ustaz aya tubuh Firaun didamel tina kayu. Jadi tubuh Firaun mah didamel tina kayu, bentuk awakna teh kangen naon? Kangen ngukur acuk. Jadi tukang ngadamelan acuk teh teu ngukur siga ka urang kan? Langsung bapak ibu teh diukur ku tukang ngaput geuninnya karena awak urang, tapi Firaun mah teu sopan. Jadi nu diukurna teh si kayu eta tubuh Firaun dibuat sedemikian rupa sing sarua jeung tubuh Firaun. Jadi ngukurna teh kadinya. Nya nyari cenah leutik. Teras mapah. Pas ngalangkungan kana singgasana Firaun. Singgasana teh tempat calikna Firaun. Koneng emas sama teh. Ngadi payunan kursi teh aya gambar jalmi tiluan. Sim kuring ti payun mah dilewat da Prof Maman manaroskeun. Rip ka dieu cenah. Kunaon cenah ieu dina hareupeun singgasana make aya gambar jelema tiluan. Duh, taya penjelasan. Nya anak ge apa cenah tuh dina tulisanana eueuh. Cik cenah geroan tukang ngajelaskeunana di dieu. Sim kuring milarian aya penjaga biasa nge
acuk bodas di dasing ngelancingan hideung gaib nu di didinya sim kuring ngaroskeun ceuk ieu aya orang tua kuring ceuk di Indonesia sareng guru kuring naroskeun ieu kunaon di hareupeun singgasana Firaun aya gambar calmi tilu sore eta ngajelaskeun kapunggur teh baheula teh Bani Israel teh kan hamba sahaya budak nu kawit nama merasakan kenikmatan menuju zaman Nabi Yusufnya Firaun Bani Israel teh ngareunah terjadi peperangan sengketa dengan suku Kipti akhirnya menjadi budak ku Firaun kapungkur cenah tilu kabilah tilu kelompok ti Bani Israel teh disimpen tilu jelema di hareupeun singgasana teh nalangkarat setiap Firaun rek kaluar tina singgasana eta jelema Bani Israel teh ditincakan rek diuk tincakan kitu we ngarek diuk tincak kaluar tina singgasana ditincakan sapaena terus sim kuring teh nulis paeh dipiceun cokot deui ieu tina kelompok mana cina sare deui gitu terus we kitu aya nu paeh deui alungkeun deui tina mana cina sare deui kitu kalakuan eta teh kejamna Firaun juga model gitu bahkan mengaku diri sebagai Tuhan. Tasim kuring kembali ke tadi Ustaz Sidik nyebatkan apa kan Firaun teh jelema pangbaungna badegong tapi tinggal di saha nu ngadakwahan Firaun saha bu Nabi naon ngadakwahan Firaun Nabi Musa sareng Harun tidak Al-Quran disebutkan idhaba Musa Harun arajunjun ini ka Firaun innahu tagha sebab Firaun teh geus melampaui batas kejamna Firaun Bapak Ibu waktu sim kuring nganter Prof Wildan Anas anjeunna kan ahli sejarah oge neliti ka Mesir dina waktu sarita Prof Dadan masihan ilmu ka sim kuring rip anteur cenah ka piramid bahkan Prof Dadan madugikeun ka Luxor piramid anu pangageungna nu di Kairo batu nanti kan arageun Pak segede-gede bus segede-gede kontainer ditumpuk-tumpuk nepikeun ka luhur pertanyaan teh ieu numpukeunna make naon kitunya itu perselisih cenah ahli sejarah teh teras nu luar biasa mah soal Prof Dadan dina buku sejarah eta batu nu aya di Kairo jenis batu tersebut teu aya di sekitar Kairo kecuali jenis batu tersebut ngan aya di daerah sekitar Luxor Kairo sareng Luxor teh dua nanage kota di Mesir ngan lamun dibandingkeun di urang mah Pak Luxor teh ibarat di Lampung Kairo ibarat di Aceh eta teh jarak Kairo sareng Luxor jadi baheula batu jenis nu aya di Kairo nu dijieun piramid eta teh ti Luxor pertanyaanna eta batu nu barada kumaha mawakna ti Luxor ka Kairo madak cenah lamun cenah kana lewat laut merah sungai Nil asa bak nguti lelep cenah make naon madak cenah lebih banyak para ahli sejarah eta batu teh digusur di mana ti Luxor ka Kairo kabayang teu ti Lampung digusur nepikeun ka Aceh digusuran matak nu maot lagi cenah lain hiji dua eta teh Firaun kegejaman tapi dina Al-Quran Allah nyebatkan ka Musa ini anjeun Musa Harun ka mana ka Firaun sebab Firaun geus ngelampaui batas wakula dan ucapkan oleh kalian dakwahan tu Firaun teh qaulan layyinan dengan bahasa yang lemah lembut jadi dia nunjukkan Bapak Ibu dakwah teh kedah nu sae nemu sim kuring hujan mah beres beres jantan nunamina dakwah teh Bapak Ibu qaulan layyinan dengan bahasa yang lemah lembut makanya ayeuna urang rek dakwah lain ka Firaun sesama muslim rek bedak-bedak rek keras kasar nemu Ustaz Sidik kedah aya perubahan nemu Bapak Ibu sim kuring kantos belajar hipnoterapi hypnoteaching oke pernah belajar NLP Neuro Language Programming bagaimana mengelola mindset pikiran sebab ternyata umat Islam ayeuna teh seueur anu mindsetna negatif ujianana jadi ilmu komunikasi eta teh
sim kuring belajar ilmu nu kitu teh sabab kuring ningal kapungkur Ustaz Sidik waktu dakwah teh meuni diarudag-udag. Bahkan sim kuring kantos nganter ka Rancakalong di Sumedang. Da di Rancakalong makan di dinya mah tukang ngalebetkeun paku kana beuteung ge cenah aya kene. Tukang santet dan sebagainya teh. Di payun aya jemaah Persis, di dinya ngayakeun pangaosan syukuran nikahan. Jamaah di dinya nu ngaos nu teu kenal sa Ustaz Sidik. Teu karena ti mimiti bacaan Al-Qur'an sambutan-sambutan eta jamaah kabeh ribut. Pas Ustaz Sidik dipersilahkan ka luhur cek sim kuring teh asa karak pengajian ribut kieu barudak leutik ngarobrol ibu-ibu ngarobrol. Tapi nalika Ustaz Sidik naik kana mimbar namanya tahmid innal hamdalillah eta langsung sepi. Sim kuring langsung ningali ka pengger nah langsung sepi. Patorsan sim kuring naon menyebabkeun sepi. Eta nu sim kuring terus dipelajari. Ternyata dina dakwah peryogi urang belajar bagaimana cara menyampaikan. Sim kuring waktu ujian di Payut dugikeun ka di Tasik aya sebuah mall. Bapak-bapak di ujianna teh Bu belajar ilmu komunikasi. NLP tadi tentang komunikasi. Bapak-bapak cenah ka dieu. Bapak-bapak ena lebet cenah ka mall pilarian ibu-ibu atanapi gadis perempuan yang sudah dewasa. Tugasna 3. Nuka hiji taroskeun nomor BH-na, nuka 2 taroskeun nomor HP-na, nuka 3 taroskeun nik KTP. Pikeun jalmi nu teu pernah belajar komunikasi NLP dan lain sebagainya lebet ka moal teh meureunnan tugasna 3 aya ibu-ibu Bu nomor BH sabaraha di pasien mah dakwah di urang teh seuseuna jiga kitu haram mana teh kudu zakat kudu sodaqah mana teh kudu beres eta teh bener kudu salat kudu zakat teh bener jika tadi sim kuring ge bener di parentahna nanya ke nomor teh neng nomor HP sabaraha di pasien mah wawuh ge henteu. Jadi dia nunjukkeun kumaha Ustaz carana lebetna ka toko BH. Iya. Nu dagangna kan istri. Pas zumping teh bapak mau beli BH? Iya nih. Buat istrinya ya iya ngobrol bab BH. Sabaraha aneh, sim kuring reuas tak karak apa harita aya BH ratusan ribu. Geuning mah sim kuring. Naroskeun kitu kieu kunaon ieu make ngobrol komunikasi. Kunaon nepikeun ka apa sim kuring ieu BH merek ieu sabaraha. Terus ngobrol-ngobrol lami. Aduh neng cik sim kuring teh ngan bapak teh hilap teh apa nomor BH pun bojona tapi jika nama sami sareng neng lah jika teh abi mah 2 genep tuh ya geus beunang padahal sim kuring teh nanyakeun. Jadi dia nunjukkan dengan komunikasi ngobrol-ngobrol ngan abi teu terang neng jika nama sami sareng neng abi mah 2 genep Pak. Aduh hiji beunang tuh. Jadi tanpa komunikasi dakwah ketika ngobrol atuh neng kumahanya bilih teka ange ieu teh ieu naon teh nu kumaha-kumahana bade mesen nu awis teh bilih teu cekap bilih ieu kumaha tuh ke pami ayeuna mah teh bade pami peryogi kumaha bade naroskeun bilih engke atuh seratkeun depan nomor HP abi nami abi Rita tuh namana ge padahal teu ditanyakeun tuliskeun nomor HP mah ngobrol deui ka ditu ka dieu oh kitu nya ieu teh kunaon ieu make awis gitu ieu mah cenah pa ti luar negeri impor merek mah kieu oh kitu ayeuna ieu teh asa pernah ningali wajahna teh di Bandung ih bapak teh apaan ieu mah Tasik abi mah orang Tasik kamari bapak di Bandung penak neng wajahna kieu asli Bandung bapak abi mati Tasik bohong Bandung ya bapak dia tinggal di Cina tuh KTP abi Kitawang tiluanan beunang. Janten bapak ibu hal tersebut tiasa kurang dipraktekkeun dina dakwah. Jadi sim kuring Pak ayeuna aya pedagang nu tara zakat urang datang cok zakat tara bener ngaramu nu tara zakat tapi lamun urang ngobrol heula mah sim kuring kantos ka sebuah daerah di Tasik didinya tukang daragang kantong pembuatan kantong sim kuring kalinya aya wargi teh ngobrol Asep cina Asep teh di mana
Abi teh mati tasik kapungkur di mana sakolana di Mesir tah ngawitan ngupingkeun Mesir oh di Mesir kumaha Mesir resepan ngawitan ngobrolkeun Mesir ngobrolkeun Mesir bakal cerita bapak Arya dagang sok sekenging untung sabaraha nyaeta aset ke ekonomi kieu mah cenah aduh kieu tah bapak di Mesir mah pengusaha nu harebat teh ternyata orang muslim para pedagang kiat-kiat sukses nanti Pak aranjeuna teh teu hilap kana zakat. Naon sek zakat teh? Tuh, berarti teh apaleun teh. Tidinya dijelaskeun ku sia buku teh, Pak, zakat teh. Alah, samangkani bapak geus lila baru usaha, tapi teu kakarak apa cenah zakat. Keun we Pak nu atos mah atos. Ngan bapak ayeuna tah. Oh, gitunya. Nuturkeun kamanakeun cenah ieu zakatna cik cenah pangetang teh. Kieu bila bade dititipkeun mah di abdi aya cenah di Persatuan Islam aya PJPU. Atuh mohon nitipnya cek. Ras aja nanti. Ilustrasi penak deui sareng simkuring pas penak aset mah gabruk ke simkuring. Mau gabruk. Alhamdulillah cenah usaha bapak aya nama keuntunganana naik 300%. Nah, tadi metode dakwah. Nemoi ieu teh Pak Priyogi tah. Umar bin Khattab ge kapungkur Pak teh langsung perang tapi dakwah heula kenalkeun Islam. Islam itu seperti apa? Kumaha? Upami tos alim dikenalkeun tentang Islam di dakwahan alim lebet Islam, maka nu kadua tahapanana nu kan aya 3 dina perang teh. Tahapan kahiji mah dakwah, tahapan kadua mah bayar jizyah. Bayar upeti. Mangga nu kahujanan ngiuhan heula. Mangga kana ieu heula nya. Hujan kes kedap deui lah. Atas jandan Bapak Ibu tahapan-tahapan dina perang teh nu kahiji mah dakwah, nu kadua bayar jizyah. Lamun masuk Islam mung maka nu kadua kudu bayar pajak upeti di jizyah. Lamun tahapan kadua mung neme tahapan katilu dengan cara diperang. Tah Umar bin Khattab kan tos Bapak Ibu anjeunna ngirim surat ka Raja Romawi sangkan masuk Islam aslim taslam masuk Islamlah maka engkau akan selamat. Raja Romawi harita pas maca surat ti Umar bin Khattab aduh cenah lamun perang jeung Umar bin Khattab berat sabab Umar bin Khattab sudah menguasai hampir setengah dunia. Lamun masuk Islam manehna beragama Nasrani cenah cak aya mung cenah asup Islam. Maka nu dilakukan ku anjeunna teh ku Raja Romawi teh nyaeta ngirim upeti bayar jizyah. Akhirnya Bapak Ibu Perdana Menteri tersebut asup Islam alim perang jeung Umar alim maka jalan nu tengah teh bayar jizyah. Maka wakosarita Raja Romawi ngirim Perdana Menterina ke Madinah sareng pasukan sekitar 3.000 pasukan. Perdana Menteri tersebut berangkat di Romawi menuju Madinah membawa upeti sabab asup Islam alim perang alim sabab Umar sudah kuat menguasai setengah dunia. Pas dugi ke Madinah berangkat Perdana Menteri dengan 3.000 pasukan.
untuk membayar jizyah ke Umar bin Khattab sebagai Amirul Mukminin. Nama lebet ke gerbang kota Madinah, Perdana Menteri Romawi tadi menakan hoyong terang di mana istanana Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Pas dugi di gerbang, Perdana Menteri eta menakan seorang muslim nuju mapah. Disaulang kepada Perdana Menteri tersebut, "Hei orang muslim, tahukah Anda di mana istananya, rumahnya Raja Agung Umar bin Khattab?" Cek orang muslim teh, "Pak Bu, istana nah da sabab di Madinah harita teu aya istana." Timimiti bumina Umar bin Khattab nebikeun ka bumina para sahabat sami kotak segi opat tina kana heulia coklat kabeh. Can aya nu dicet jiga diurang. Jendela 2, sisi kiri kanan di tengah-tengah pantau kitu bumi di Madinah. Maka umat muslim nu ditaras ke Perdana Menteri, di mana cenah istana? Istana. Kuring teu apa cenah istana Umar bin Khattab mah. Tapi yang kalau dimaksud oleh Anda adalah rumahnya Amirul Mukminin Umar bin Khattab, maka saya tahu video cenah tinggal lempeng lurus ka ditu, engke cenah aya belok ke kanan cenah. Pas dugikeun ka belok kanan ke didinya cenah aya bumi, ta eta bumina Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Akhirnya Bapak Ibu jalmi muslim tadi ngaleos berangkat. Nalika muslim nu tadi nu ditaros ngaleos, Perdana Menteri tos ngawitan penuh tanda tanya. Nah, cenah ieu mah umat muslim mah geus nanya teh langsung ngaleos teu barang penta. Da sabab cenah biasana jelema di tengah jalan lamun ditanya minta tulung eta teh sok barang penta. Sabab cenah kami mah kebiasaan lamun keluar di istana Romawi pasti lamun keluar teh menyediakan satu kotak emas untuk dibagi-bagi. Upami bisi aya kalau aya umat atana pinu fakir miskin barang penta. Maka kukuring cenah dibere. Ieu mah cenah orang muslim geus ditanya ngajawab terus ngaleos. Aneh cenah. Numawi di dia Bapak Ibu, akhlak seorang muslim itu ente barang penta. Numawi dina Islam ibu-ibu, bapak-bapak tidak boleh meminta-minta. Sebab Rasulullah SAW menyebutkan dina hadis, man sa'ala wahwal gina, sing saha jalmi anu sok barang penta, waji kange abdi bapak mentalah lah. Man sa'ala sing saha jalmi nu sok barang penta wahwal gina, sementara dirina teh gina. Diurang dihartoskeunana teh goniun teh mampu beunghar gitu nya. Sing saha jalmi nu sok barang penta tapi boga mampu beunghar, maka ya ti yaumul kiamah bakal datang ke dina poe kiamat teh dina kondisi khumusun kudus. Dina kondisi mukana buruk terkelupas nepikeun ka tengkorakna beunang ka taringali jadi caroprok si kulitna teh. Nunjukkeun geus teu boga kaera. Terus ngagayot. Pilih ka dieu ka payun. Tah. Terus ngagayot ka dieu tah.
Memawi Bapak Ibu dina Islam mah mayoritas ulama itu mengharamkan meminta-minta kecuali 3 kelompok nu boleh minta-minta. Nu kahiji jelema miskin, nu kadua jelema nu gering teu bisa usaha, nu katilu jelema nu loba hutang. Meunang cenah. Jadi lamun ayeuna urang sok barang penta berarti bisa jadi termasuk kelompok nutil. Tah dina waktu harita Rasulullah SAW nalika para sahabat nu ditaros teu menta-menta, Perdana Menteri teh penuh tanda tanya kunaon cenah teu barang penta. Mangga pilih badai ngali. Paskan hanya sekedap deui. Tah Bapak Ibu memawi sahabat mah memberikan contoh ka urang sadayana teu barang penta. Akhirnya Perdana Menteri didinya seueur naros pertanyaan, kunaon cenah muslim teu barang penta? Aya kemungkinan cenah mungkin eta jelema teh teu barang penta teh kulantaran jelema beunghar. Tapi saur Perdana Menteri teh lamun jelema beunghar kunaon teu naik kendaraan, teu kana onta, teu kana kuda. Akhirnya seueur tanda tanya gitu kunaon Perdana Menteri teh umat muslim mah kieu. Terus anjeunna teh jalan milarian bumina Umar bin Khattab. Terus dugi kanu dituju nu tadi ditunjukkeun, lurus belok kanan. Terus mengkol kakatuhu ternyata eta Perdana Menteri penak deui sareng orang muslim nuju ngiuhan dihanapeun tangkal korma. Perdana Menteri eta naroskeun deui ka muslim anu dihanapeun tangkal korma teh. Orang muslim cenah. Apa teh di manakah istananya, rumahnya Raja Agung Umar bin Khattab? Cek jami anu keur ngiuhan dihanapeun tangkal korma teh. Aya naon cenah? Ada apa engkau dengan Umar bin Khattab? Kenapa engkau menanyakan Umar bin Khattab? Cek Perdana Menteri eta teh, itu cenah raja kamu Umar bin Khattab Amirul Mukminin ngirim surat ke raja kami agar raja kami masuk Islam bersama pasukannya. Raja kami belum mau masuk Islam. Oleh sebab itu raja kami mengutus saya sebagai Perdana Menteri untuk mengirimkan jizyah. Jadi perang tidak mau, masuk Islam juga tidak mau, maka kami mengirimkan, raja kami mengirimkan jizyah. Terasa muslim tadi nuju keur ngiuhan di hanapeun tangkal korma teh ngadeg. Terus ningalikeun ka katuhu, ka kenca nu dicanakna. Nya teh babawaan gitu. Terus kitu teh cek Perdana Menteri, apa tuh cenah di mana imahna Amirul Mukminin Umar bin Khattab? Cek eta muslim tadi keur ngiuhan dina korma pas ngadeg teh dia payunan kuda nu diangge ku Perdana Menteri. Bagaimana jika orang yang di hadapan kamu ini adalah Umar bin Khattab? Benarkah engkau Umar bin Khattab? Cek Perdana Menteri teh, benar, saya Umar bin Khattab. Pas nguping eta laras Umar bin Khattab, Perdana Menteri langsung ngajeleng tina kuda, teras sumping nyamperkeun ka Umar bin Khattab, teras ucapkeun 2 kalimat syahadat masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Umar bin Khattab teh kaget. Nah, anjeun cenah kakarak ge ngadenge ngaran kuring langsung masuk Islam. Cek Perdana Menteri teh, wahai Amirul Mukminin, sudah lama Gus lila cenah kuring teh ngupingkeun tentang Umar bin Khattab.
bahwa Umar bin Khattab itu begini sampai bisa menguasai setengah dunia. Engkau itu adalah pemimpinnya umat Islam. Bahkan di Romawi mah cenah ngupingkeun Nabi Umar ge wah geus segan cenah. Ternyata engkau seperti ini cenah khalifah. Sedang apa wahai Amirul Mukminin Umar bin Khattab, engkau berada di bawah pohon kurma. Saur Umar bin Khattab, tadi baju saya kotor. Kemudian saya buka dan saya cuci sendiri. Setelah saya cuci kemudian saya jemur. Nah, saya menunggu itu baju kering, saya nunggu di bawah pohon kurma. Nanti kalau sudah kering saya pakai lagi. Jadi berarti Umar bin Khattab acukna mung eta-eta. Cek Perdana Menteri teh, engkau mencuci sendiri, merenang gitu nya, teboga pelayan, teboga pembantu, bahkan engkau di sini sendirian tidak dikawal. Cek Umar bin Khattab, saya tidak punya pembantu, saya tidak punya pelayan. Saya tidak punya pengawal, karena pengawalku adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di dia nunjukkan Bapak Ibu, Umar bin Khattab luar biasa. Kenapa melakukan hal seperti itu? Karena dia keimanannya tinggi. Makanya Rasulullah, upami jami tos keimanannya tinggi, maka di dunia bukan lagi tujuan utama, tapi tujuan utamanya adalah bagaimana cara mendapatkan kesenangan akhirat. Namanya Rasulullah SAW bina hadis nebatkan, upami jami tos akhirat niat tahu niatna, maka yakti, maka datang ke anjena ad-dunya teh wahia rogimah, akan menjadi sesuatu yang hina. Jadi Bapak Ibu lama urang geus tujuan awal dunia akhirat we, maka dunia teh sesuatu yang hina. Aduh Bapak tos ngagaleh deui mobil Pajero, naona di akhirat malah beuki mah leutik. Bapak geus ngabangun deui imah naona imah di dunia, di akhirat mah batu batana ge tina emas. Hina. Apa yang dia dapatkan selalu hina, selalu tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan akhirat. Memawi urusan dunia mah bukan tujuan utama bagi mereka orang-orang yang sudah beriman. Memawi kaku ayeuna kempal ngariung silaturahim teh dina raraga panginten urang teh meningkatkeun kualitas keimanan urang sadayana. Yang ternyata ayeuna urang geus papisah, aya nu di ditu, aya nu di dieu, maka sing emut tujuan utama urang teh adalah kesenangan akhirat. Di antara bagaimana kita mendapatkan kesenangan akhirat adalah dengan cara menyambungkan hubungan silaturahim. Sebab silaturahim itu sudah ada akhlaknya terhadap Rasulullah. Dina hadis nudiakeun ku Imam Al-Bukhari, nalika Rasulullah kenging wahyu al-alaq sumping ka bumi dina kondisi ketakutan, Khadijah menenangkan Rasulullah, kalla ma yuzikallahu abadan innaka latasilur rahim. Muhammad tenang. Jadi istri Nabi Muhammad Siti Khadijah nalika suami mendapatkan masalah, maka tugas istri adalah menenangkan. Muhammad, Allah tidak akan membuatmu hina selamanya, tidak akan membuatmu sedih selamanya, karena engkau adalah orang yang selalu menghubungkan silaturahim. Semoga Nabi Muhammad sebelum diutus menjadi Nabi oge sudah terbiasa menghubungkan hubungan silaturahim. Mudah-mudahan ku ayana urang kempel di dieu ieu nambihan wawasan oge urang tiasa ngarakeun hubungan silaturahim urang sadayana, sehingga ku silaturahim ieu urang nambihan keimanan oge katakwaan tiasa nyalametkeun wargi-wargi urang sadayana sesuai sareng anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, ku angkusakum wa ahlikum naon. Mudah-mudahan naon kusim kuring didugikeun ieu aya hikmah sareng manfaatna sehingga tiasa ngajantenkeun motivasi kang urang sadayana, sehingga urang tiasa teras ningkatkeun kualitas iman, ilmu oge amal soleh urang sadayana. Sakitu pina aku qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum wa lakum minkum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.